Hiu. Eleh eleh, sepuh, tuh tingali. Teh sangka anu dagang cilok tengah leuweung. Kabeneran ieu beuteun keur kukurubukan daripada leumpang salila-lila, mendingan ge nyilok we heula. Kuat ragab aing ka si eta. Asa gagal aing jadi preman lamun ngakan cilok. Yeuh, puh, cek sia newakeun dedemit gampang, bari nage teuing di marana dedemitna oge. Sepertinya Kisanak terlalu tegang. Emang target ayeuna dedemitna nu model kumaha? Pokona jurig badag anu buntutna loba we kuya. Anu mana aya genderuwo, buto ijo, beungeut hejo. Tah, mun bieu satoru gojo. Keun rada rempak ge beungeutna. Teu kaharti heureuy na jelema ieu teh. Carilok cilok. 7.000 tilu guruntul. Tere naik haji si Mang Cilok. Mangga taruang. Kurang loba. Saosna ge jigana anu dicampur cai teh ya, ye. Lada henteu, gurih henteu. Hinyai we leur kana letah. Ah, ieu karek ngaranna rugi. Punten puh bade naros. Lamun didinya keur diangir make sampo atawa keur gugusruk make sabun, naha henteu mabok? Mulai ngahina sia. Kedeung puh, berarti lamun keur makan oge jadina sepiring berdua. Eh, bertiga jeung leungeun kede. Kali deui sia ngomong ku aing. Tah, ieu nu bakal pecah mah ye. Sanalika geus ngising eta cewokna.